Mitra anu mulia kocapkeun wanci hanet moyan harita. Masyarakat di pakampungan sabagian geus aridit sewang-sewangan, nurek karuli, nurek daragan. Kitu deui nurek ngagarap pakaianna masing-masing. Tapi teu kabeh hareueuh di imah aya ge sababaraha urang lalaki ngadon ngawarangko ngadu bako di hiji imah. Sedang nu dipake wangkongan lintang urusan pakaya bari hate masing-masing luh lah ngarasa susah jeung wegah. Kumaha kuduna sangkan tatanen kajadian salubur teu kaganggu ku hama. Memang baheula mah kaum tani ngarasa tumanina, ngarasa senang hate, da puguh pepelakan salubur anu hartina teu loba gangguan teu loba hama. Rajen oge aya hama samodel hama kungkang, hama manuk, jeung hama hileud, tapi teu sabarang ngadatangkeun karugian kanu boga pakaya. Nah, ari kumangsa kiwari rupa-rupa hama sagala, salah sahiji malah malain puluhan atawa 200-an kadang-kadang ribuan. Teu kurang loba pasawahan ruksak ke tempol-tampolana teu kaalapisan kudu boga. Temahna ukur ngaharuk eta pisan nu dipake obrolan ku 5 urang lalaki di hiji imah. Pok saurang lalaki katelah inon cumarita rada lumengis bari ngahurun balung ku tulang. Awak dibuligir ukur make calana sontog tina lawon kamhar hideung. Kumaha wae euy urang makaya teh duh boga sawa ukur satala pokeong teu kajadian. Teu weleh digangsing we ku hama. Da baheula mah keur jaman aya keneh nu jadi kolot urang sarerea. Pepelakan teh salubur we taraya gangguan. Rajin aya hama ukur hama kungkang, lembing, hileud. Geus pugu ari manupit jeung bondol mah. Da teu ngaruksak-ruksak teuing atuh sok rajin we kalah sawareh-wareheun. Nah, ari ku zaman ayeuna, masya Allah, kulo balebating hama. Samodel hama kutu loncat, hama hileud, geus pugu hama kungkang jeung manuk-manuk nepi ka kiwari ge aya bae. Eta deka, eta teh ku hileud euy. Neuleuna ge sok asa kukurayeun meuni uteuy. Dina sadahan aya kana puluhna siki meuni ngagebleg we. Disemprot mah disemprot ku obat itu obat ieu. Boy ieu mah dari subrang we malah asa beuki ngalobaan. Nu batak geus pusing mikiran perkara hama, na kudu dikumaha cenana dibom we kitu, jelegur sina malodar kabeh. Nyaan asa pusing dewek mah. Cek inon siga nu ara dumeh makaya teh kajadian. Nya ilaing mah ngomong teh kawas nu wergadung inon. Kawas nu gabreg we bomna atuh hama dibom mah. Nya modar jeung ilaing-aling na meureun. Ieu atuh da pusing dek malah ku bengok hama. Mani teu ngaraskeun pisan ngamana binih meunang nganyuk gemuk ti kaude teh. Mana pajak bisa dibayar ka balai desa. Bari rajin bisa nyawa setahun sekali ngadon turun hujan sabab di urang mah. Ngadaguan turun hujan sawah guludug teh di urang mah susah ku cai. Temal inon bari ngarongkong dompet bako kalawan ngalaan sarokoeun. Pok tatangga enon katelah udil mairang. Saleuheung euy inon. Kuama kungkang atau kuama orang mah sarang euy-euyeun mah rajin kaala euy. Narajan digangsing ku cucungik si monyong, aduh ai heueuh. Cucungik beurit teh ku ata dipunggal jalamina atuh. Nu jarocong we euy mayak pakahanap, aduh aing mah mangkaning pare ngora keneh atuh dipunggal. Aduh taku eta nu si badul teh. Tah heueuh euy. Nu kacida mah si monyong teh geus hampurana pisan ku si bolak monyong mah. Kitu leuwih hese ngabasmina basa kamari mah kuring dikirim kudu jadi alo enrin jeung racun beurit. Nyarita kuring ngeraput sampe satangka ti pipira tuluy dipesek. Menang mesek dicacagan kawas keur para meri we. Tu dibanjur ku enrin jeung racun beurit. Sorena pada asar si sampe nu menang enrin jeung racun beurit teh dirantaikeun we. Sakuring kotakan ceuk pikir kuring da moal teu pabayatak temenan sida bangkena. Nya atuh isukna ku dewek di teang ka sawah. Waduh teh. Kumaha inon loba nu ngalodarna? Udil bangun kaget netep kana beungeut inon keur ngahareungkeun bensin rek ngarokok. Lain loba nu malodar tapi eueuh sasigi-sigi acan bogo. Sampai mayak pare ledis teu nya sasarang euy acan. Pamajikan dewek mah balik ti sawah kuat ka jebleh atuh. Nya ngarasa kaget dewek mah ku walak beurit teh. Mun hese pisan ditumpesna. Caturkeun basa minggu tukang diayakeun gerakan umpes beurit. Sakumaha hasil kumpulan ti desa harita rungkun-rungkun di asrah ku ratusan urang.
tiap aya liwang atawa gonggo disemprot aku obat sawareh nu diempos ku asup obat nu mawa anjing aya puluhna menisikeun rek perang ngancurkeun musuh sakitu di asra kuratusna urang ukur meunang opat siki kitu geus gede-gede nu leungeun padahal eta berita waktu diintip ku kuring meni ngasrek atuh sorana ge meni aleuh sugur meni saheng nah ieu ngan opat siki pek we palikiran ku lain sararea sanu teu ngarasa aneh geura samal itu Mang Sudinta jeung minantuna opatan kira-kira pukul 11-nya tuh maksudnya 11 peting hari ini ti imahna marwa baterai hiji sewang minantuna aya nu mau bedog ngegaprek na cangkengna aya nu mau paneungeut tina dahan peuting selong caturkeun rek ngalabeuri ti peuting cenah ceuk palikirna pasti peuting mah kaluar tina sayang caturkeun Mang Sudinta jeung minantuna geus tarepi ka sawah gog opatanana cari ngogoh hanapeun tanggal cau heuleut sawatara menit kadenge cenah ku Mang Sudinta sora nu ngaguru disangka mah cai solokan ngocor ti girang ku kituna Mang Sudinta panasaran ningali heula kana solokan ceuk pikirna bisinya cai ngocor barang berai di baterean atuh eta mah euy heueuh ceuk Mang Sudinta ieu mah nu disangka cai solokan teh buktina mah wabalak si monyong meni ngasrek teh sirikna ngadingding semu hideung euy atuh Mang Sudinta jeung minantuna teh meurebeut ngasrek kitu mah mending ngaguru boro-boro bisa ngadek atawa ngagebog nu pugu mah ngadon ngayak-yak we kabeh tanggeut tangkal cau atuh teu sirikna ngaritutan maneh bakati ku gila jeung sieun akhirna mangadon ting bertak lalumpatan balalik deui ka imah sewang-sewangan isukna diteang ku Mang Sudinta ka sawah kapan parena hempa kabeh teu nyisa sasiki-siki acan euy mangkaning kotak anu Mang Sudinta mah galede isukna tuluy kagegeringan apan minantuna taksiran mah baluas meureun beurit aya rebuna nu mata kaget ku beurit ayeuna mah euy kuat ka kasrek-asrekan baheula ge memang sok rajeun aya beurit tapi teu kitu-kitu teuing samodel ayeuna kawas beurit siluman we teh mah euy padahal ku zaman ayeuna obat pikeun ngabasmi hama teu kurang atuh tapi anger we loba deui nu mata kudu kumaha ngabasmi nanya euy haban dipikiran pikeun numpesna batan kapikir malah hulu jadi butak atuh cek Mang Inon ngobrolna ka malina cing sugan Mang Udil bisa ngakalan kudu kumaha numpesna si monyong pokna bari ngareret tuluy neuteup ka Mang Udil ngaso heula ngaso Para mitra anu mulia sakumaha nu kauninga Mang Inon harita ngareret tuluy neuteup kana beungeut Mang Udil nah nyaho teuing kumo dewek jelema biko atuh Inon nyari ceuk dewek walamun ku obat itu ku obat ieu teu beunang wae eueuh deui jalan limanting ku urang sobar we bari urang nanyarenkeun ka Maha Kawasa heueuh ka pangeran temal Mang Udil atuh Mang Inon sering hehe ari Mang Udil aduh mun matak pikaseureun kos bodor pisan ngadon rek nyerenkeun ka pangeran pangeran daekeun kitu citah newakan si monyong jadi maksud nyerenkeun ka pangeran teh lain itak pangeran newakan beurit nganaon rupa nu aya di alam dunya ieu deuk paribasana uteuk tongo walang taga roh godong-godongan sagala ge kagungan pangeran
lintang di Pangeran nyiptakeun matakunyaken kan nyiptakeun sanajan kurang dipakai aral Subha dipakai buah catur kubalarea guys gitu bukti mah dibasmi kumah ada bukti gitu benang gening dari ceki lain tadi kamar kungsi ngayakeun gerakan numpas berit kuratusan urang bari disemprot segala rupa ku obat anu menang ukur obat siki. Nah hari datang na beki loba cenah kitu ongkohan da lain urang bae atuh nu ngaruksak tatanen teh euy dalah lain ka urang wae ka batur ge sarua samodel ka urang jadi kabagi kabeh unga arek di ala rahu rajeun aya nu ka ala boro-boro bisa cukup keur mayar hutang urut temu atau bisa kagantian urut biaya ngagarapna kagantian urut binina ge pan teu bisa lain nu mata geus we ayeuna mah tong sok teng loba carita tong loba omon sabab eta mah kawasna lain saberit-beritna inon cek Mang Udil setengah ngupahan diri sorangan dari sabab manehna ge sarua nyawahna teu kajadian lain saberit-beritna kumari Mang Udil geus sidik tikus majarkeun lain berit sok aneh-aneh hari si Mang nyarita teh cing lain sugan Pardi bisa merebong bolongan kudu kunaon atuh euy panolakna hama teh euy aduh babakuna mah euy ngabasmi si monyong alias berit atawa hama nu sejena sabab ilaing mah jana ngabogaan pakaya pangheubeulna sanajan pakaya warisan ti kolot ilaing oge teu kitu sugan atuh ilaing mah baheula ku kolot diboga palakia sangka nyawah eta tatanena kajadian inon akhirna mah tumanya kata tangana katelah Pardi ai nurutkeun sakanyaho kuring mah euy ti salila nyunyuhun sirah nu ieu aya deui we nu weureu gadung dina ari lain geus sabaraha kali sangaganti hulu make aturan nyunyuhun sirah nu ieu sagala kabeh ge nyunyuhun hulu mangan saeta-etana sia sasiki cing sok tuluykeun nyanulkeun sakanyaho kuring ulah wakanyega atuh ye waktu nu jadi idung bapa raya keneh di kieu nah lamun rek tebarnya sumawona lamun rek dibuat teh sok make sasajen di opat juruk kotakan kalawan sok nyieun sangurangon anu jangkung teh dirarawisan ku opak tak kitu tangtang angin dupi kupat cau jeung sabangsana atuh geus kitu aya kejo tumpeng saaseupan kalawan diunggah juruk kotakan teh sok make naon di ngaranna teh lah naon heuh umul-umul geus kitu prak ngadua beres ngadua kakara di pibuatan di mana paregeus ka ala kabeh tuluy disimpen heula kana leuit tapi cara kitu teh ayeuna mah geus eueuh euy rajin aya umul-umul di sisi jalan di mana aya pesta-pesta ayeuna mah da kitu sakanyaho kuring waktu aya keneh jadi kolot cek Pardi nerangkeun zaman baheula waktu kolot araya keneh nah ari ayeuna ilaing sok nurutan samodel kolot ilaing baheula kitu mah tak tara lantaran batur ge da eueuh nu make atuh sakumaha nu dicaritakeun tadi ku kuring teuing geus teu usum ayeuna mah make kikituan teh teuing eueuh pakeunna sugan ayeuna mah eueuh deui jalanna lintang urang kudu nurutkeun caritaan ti Mang Udil nyaeta ulah dipake aral Subha bari urangna sing yakin percaya ka Allah sabab eueuh deui nu maha kawasa lintang ti Allah nu kagungan sagala makhluk di alam dunya tadi ge disebutkeun utek tongo walang taga roh godong-godongan diciptakeun ku nu maha kawasa tapi ari ditarekahan mah kudu samade urang hayang boga rezeki atawa hayang boga duit nyari teu ditarekahan mah ku jalan usaha moal ujug-ujug gubrag ti luhur langit atuh da ieu ge sugan nya ulah ponok pangharepan ngajalankeun tarekah sangkan urang tatanen aya hasilna bari sajabat ti kitu urang ulah teu nurut kana sagarupa anyuran ti pamarentah atawa ti bagian penyuluhan pertanian PPL geuning naon disebutna teh PPL kitu nya Kang Udil oh bener PPL artina PPL teh nyata petugas penyuluh lapangan tema Mang Udil bat Mang Udil mah euy aya kamajuan euy make harti aya harti nyaho harti PPL sagala tadi dieu tak tage urang kudu daek rajin milu riungan di balai desa teh euy da ilaing mah kumaha di bejaan ku RT aya rapat di balai desa momo datang paribasa nyeri cangkeng nyeri hulu batur kerja bakti maneh mah ngarengkol majarkeun teh keur teu ngareunah awak batur babarengan usaha menerkeun solokan maneh mah kalah kamolor teh neuleuh manutas kerja bakti keur ngaropi di buruan batur gancang maneh datang ngilu ngopi pan teu beres ai maneh mah cek Mang Udil ka Mang Inon
ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Inon dicaritan kitu ku Mang Udia tuluy nyarita di wah sok ngerangera Mang Udia ngajarkeun heueuh we. Keur nya teh. Moal tungtung na ngabako urusan si monyong mah lah. Tak nama-nama koleng we kana uteuk yo. Ieu can boga jukut kuring mah ieu barudak keur areueuh ye. Inon ngorejat nang tu. Ujung ka ditu geura balik angguran lain dewek mung lila ngahaminan ngan dewek mah ngaraskeun we ka ilaing sakitu boga pamajikan cerewet teh. Teu kaop lalaki liar hayo oke bisa majarkeun ku dewek di bawah teu bener. Dan nya tu pamajikan kuring mah tak pika sabeuleun lah. Cicing ku cicingna di imah teu boleh ngeceblak. Liar ngocoblak. Lamun teuras ka anak mah diserenkeun ku kuring mah teh nyaan. Pusing atuh da mana mikiran makaya teu kajadian, mana mikiran hutang jeung pajeg can dibayar. Temal Inon jerut turun tuluy ngaleos balik kitu deui Mang Pardi. Jeung nu sejena kabawakeun baralik sewang-sewangan. Harita Inon sadatangna ka imah teh kasampak. Pamajikan katelah Sarti keur kekedengan bari nyusuan budak di kamarna. Lol Inon ngelol tina lawang bari ngagegero. Di Sarti es maneh teh arek naon ngagegero bae bari nage. Juga bari nage na make balik sagala geus atuh ngadalang di imah batur sugan sidik we. Balik jadi sona ye bibir teh. Ni Sarti ambek bari nguniang hudang. Anakna tuluy sare mending ngagebrak sabab geus wareg nyusu. Anger si eta mah geus datang kitu teh mun eueuh kabosen pisan. Salaki cicing di imah disangka jelema ku uleun. Ari liar ku liarna ngeceblak we. Ari maneh hayang kumaha atuh jadi salaki teh Sarti? Nah make nanyakeun hayang kumaha sagala pikiran atuh kesorangan. Nu matak nanyakeun kitu ka harti ku dewek teh. Ya Kang Inon. Pira ku teu ngarti kana kawajiban lalaki nu geus boga anak pamajikan. Rek dipararak sinalang layeseun. Da meureun karasa ku sorangan gari beuteung kosong mah. Tibatan ngadon ngobrol mah anu teu matak ngadatangkeun pihasileun. Matak naon atuh urus pakaya, kabon koredeun. Mana tutuh cucungik doma anu kita kalau de areueuh. Nyi Sarti ngambek bari ngajengkat kaluar ti kamar geuk diuk sisi lawang nu ka dapur. Terus ngajang itu beda ti bujur asipan. Ye, hari mana Sarti? Teu boga polo. Boga panon teu maneh teh. Apanya ho makaya geus dua usum ayeuna teu kaala pisan. Teu ku hama wereng ku hileud, teu ku hileud ku cucungik beurit. Hantem-hanteman digarak kalah kabobotan. Ukur rek marabkeun ka hama. Rek marabkeun ku cucungik beurit. Ieu mah usik bari urus pakaya. Usik bari urus pakaya. Tingali atuh ku pakaya batur ge dol seru das ku cucungik beurit. Cerewet bawe mun dibiakeun ku sorangan maneh mah. Lalaki aya ku ayana di imah digamreng, teu digamreng di budian. Dihar kuliarna ngacablak we. Temal Inon reketek baeun. Kuring rek liar lah. Nah, tawar minta cicing mah di imah lain. Kuring mah rek liar mah bral teh teuing masing ka mana-mana ge asal liar nu baris ngadatangkeun hasil. Lain liar kalakangan ngobrol ngadalang teu puguh piacikeun.
ikut ngadu bako ngadu huntu di imah batur disebut ke terbuka pikiran jelema cager terbuka anak pamajikan atuh gane bisa dicabok ya kuat kita biana terus sama gitu ngecablok teh nah ikut babada ugra rampau kudu ngagarong gitu mah entong kitu cia sarti mantap gitu abu sia non badi tipu koloto main nah cakut pugu aturan anas dari cabalik teh kami mah tepung jeung maneh teh di jarian lain di jalan Pasampangan pugu tempatna pugu indung bapana dikira aing rek lolong seran disarenkeun ku sia kan jadi kolot moal si aing mah moal ceurik lolong seran tong borone isi bageto da ayeuna pisan teh teuing si asa serenkeun ku maneh kan jadi indung ka bapa da aing boga keneh kolot da pugu turunanana senajan kolot kami kagak oge sia nah geus antarkeun ayeuna sia harinya mah sia geus soream baraban anak pamajikan buru-buru ayo ini sia teh wani ka aing ha non merejat nang nama kitu wani segala rupa karena urusan bebeneran mah namun kitu di dieu nu salah kakara moal wani namalang ieu dicabok segala ku aing sok rek nyabok mah geus siksa sa wani mah Nyi Sarti nyirilik para mitra sadaya mung hanya kal waktosna sae dugi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Berit Bodas ieu dongeng karangan Watatang dina bagian kahiji insyaallah enjing urang teraskeun bagian kadua name bubuka para mitra geus rame ya. Name bubuka geus rame para sea. Atuh judulna ge Berit Bodas. Mangatu kasubri kaum dangu mangjaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana dina mangdongengkeun ieu dongeng. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun wae permisi.